Tah baraya alhamdulillah ayeuna mah keur jalan-jalan arek menuju Kampung Mekarsari, Kabupaten Bandung. Ieu teh desana teh Desa Pasir Mulya, Kecamatan Banjaran, Kabupaten Bandung. Tah pami nu ka kiri ka ditu baraya ka Kampung Cidadangrat. Pami anu lurus ka dieu teras nyata nu tadi teh ka Kampung Mekarsari. Ayeuna teh tujuan teh bade ka Kampung Mekarsari sabab aya bujengeun ye. Saurna bade aya nu nawiskeun perkawis hui. Hari hui nama hui bangkuang teh nih anu kangorujakeun. Tah ieu baraya anu ka dieu tiasa lebet ka Ciparinga sami. Tuh baraya seueur jalmi ka dieu gini. Ieu teh tapi alhamdulillah ayeuna mah jalana raos tur bersih baraya. Berarti di palih dieu warga masyarakatna masih mengusung tema gotong royong bersih-bersih jalan. Tuh. Tah baraya geningan tos mulai masuk ke perkampungan Mekarsari. Rumah berjejeran, tapi rumah yang kita tuju masih jauh. Halo Mak, sok atuh dadah Mak, ya keur di kamera ya ku Abi. Tah sekian dan terima kasih.